Ah, ah, capek. Weh. Anyar, anyar. Anyar we. Nya nya nya. Anjir, bisa gitu sih teh. Kumaha atuh? Kemarin geus Beat, ayeuna Vario, anyar deui wae. Anjir, loba duitna si eta euy. Pasti atuh arek miluan mah. Tina naon sih mana bisa gitu, Bray? Tah biasa nu kieu ye. Dibalik. Ah. Begitu ya. Anjing. Kok bisa sih mencet-mencet tunggu menang, Bre? Nya nya atuh make trik naon ge trik, Bos. Ah, trik, boga triknya. Heeh. Anjing. Atuh ayeuna ka mana didinya? Ah, jalan-jalan we biasa meakeun duit. Meakeun duit. Kagak menang deui ieu. Heeh, anjing atuh sip atuh. Yuk. Nya nya nya. Hati-hati ya, Bre ya. Moal milu moal. Moal lah. Yuk. Duit didinya euy. Dan si Arif euy. Tere beunghar atuh kitu mah euy. Apa aing miluan ye euy? Ah aing kah aing ulin aing ke si Onil ah. Nil. Cager. Alhamdulillah. Wah. Ah, cager anjing ngobrol si Arif sih, Bre. Kumaha euy? Yuk lah tuh cangkel atuh, Bre. Aing capek anjing leumpang aing euy. Si Arif mah geus ganti motor dua kali anjing. Ganti deui wae. Oh, oh. Kemarin kan Beatnya. Eh, datang di Vario, Cok. Edan duitna ti mana nya? Anjing, puguh tadi mah cenah nyaritana tina nu kieu-kieu tah tina HP gini aing mah teu ngarti, Bra. Naon nu HP teh? Cenah mah judi online cenah mah, judina mah. Begitu mah bos. Sekali menang. Heuh, ari si miluan mah maneh. Wah, asa moal euy. Moal. Emang kejenteng kieu we lah. Heeh nya. Ini kana bonsai. Heeh, bener. Bisnis bonsai kumaha tuh? Ayaan sih, mah saeutik kungkul. Ngeureuyeuh nya. Heeh lah. Duh, aing nganggur kumaha nya euy. Anjing. Situ aing balik lah. Aing lieur euy pagawean neangan pagawean heula aing. Oh, nyasok atuh. Miluan jeung si teuing lah aing puguh angin-anginan aing jelema na bray. Goblok. Geus teh ya. Ya siap ayo. Yuk. A few moments later. Lumayan euy. Aduh. Kunaon Jo mana Jo? Aduh, anjing aya si Paku euy. Kunaon mana Bre? Yang jadi kieu biasa. Anjing mulung kamari mah atuh Vario ka mana jeung Beat coy? Eueuh kajual we. Anjing kajual. Tapi imah sarua imah ge eueuh. Anjing. Geus sagala beak bos. Beak anjing kabeh. Tapi anu jadi mulungan ieu botol. Heeh, terus di mana tuh? Geus belang gawe puguh. Gawe di mana tuh? Ah biasa we gawe ayalah proyek-proyekan mah saeutik jadi tuh rada gendut aing boy. Heeh, aing kalah jadi ripuh kieu aduh gara-gara itu. Aing didinya euy. Lah bongan we di dinya mah untung aing teh sakaba-kaba anjing ah. Heeh, kan arek miluan mah. Heeh, milu we, bos. Heeh, ku aing ditaekeun derajat maneh, Cok. Heuh, arek. Heeh, ayo. Iya tuh. Yo ka dieu ya milu. Eh ka mana ieu? Ya arek naikeun derajat maneh. Naikeun derajat geuning ka dieu. Heeh. Taekeun ku aing ayeuna nya. Hah? Taekeun mah. Anjing, goblok geuning ditajong. Kau bos, untung aing teh sailu-iluna di dinya anjing lah. Tak ku aing ditaekeun derajat di dinya, bro. Naik ngatangkal, kawus aing. Tuh.